wargi, masih kene sasarengan sarang Simkuring sarang Kang Mamat, masih kene dina program Calakan. Kang Tosna pinter sadayana. Muhun, mangga urang teraskeun deui materi anu tadi ka selang heula waktosna rupina mah Kang urang teraskeun deui. Margi tacan rampung sadayana masih kene satengah deui ieu teu acan kana laguna nembe gelenyu ge sapali. Cobi teraskeun tinu tadi anu gelenyuna gelenyu ka leon dugi ka rengse teras kanu lagu panginten. Cobi. Dina narantang. Mangga. Gusti nedapi tulung Tos Kang, panjang pisan. Sepados dipenggal-penggal, pados palawargi tiasa nitenan langkung telik deui rupina mah Kang. Tadi perbagian-perbagian heula weh anu panangan katuhuna. Panjang geuning, muhun cobi. Tadi sabeulahna tanah bidijikeun, sabeulahna. Bade sabeulah. Kan upami ninggal salangkung mah nya eta teh melodina panjang teras teu lireun geuning ieuna teu aya nu kosong pisan kumacarana kepala lagi misalnya hoyong apal upami Kang Mamat masihan materi langsung eta tiasa sakumaha masihanana tapi aya teknik atawa trik kang ngapalkeun ieu mah kalau ngapalkan panginten pawala wargi kan aina terangnya ya ngalangkungan AKTP oh melodinya sapertos kitu tapi bilih hilap deui kumaha tah misalnya teh hilap deui nah misalnya teh kada siap rekaman tadi rekam gitu kenging teu pami direkam gitu pilih teh kenging kada sumping wae gitu ka Kang Mamat kieu cara pami teknik dasar pisan misalkan ti nol ya teu tiasa teu aya pisan pernah ngacapi pernah paling aya perkawinan dia ta eta nah rupina mah kada sakitu eta teh pamima parin kanu ieu mah nya Kang tah tah aya perbagian-perbagianna rupina tiasa ayeuna setengah jam paitan atawa lebih 15 menit tambahan deui kieu we Kang ayeuna supados gampil ya kurang kumaha bageur ya Kang Mamat sareng temanya mah parinan materi ya. Dikieu kan sakieu sabagian teras lajengkeun deui tiasa teu dianggo didamelkeun tilu bagian eta melodi eta tiasa cobi supada dipelankeun weh iramana tempona eta batos bade lebet kana lagu teh acan. Teh acan. Hoyong rengse heula geuleunyuna teh mae marengsekeun heula ayeuna geuleuy. Bade tiasa teu tiasa pokona kada rengse nya Pak Wargi. Margi waktos ieu. Cobi.
alhamdulillah ya. Rek segelen nyuna. Jantan-jantan kieu. Mun. Lah. Aduh, Kang Mamat mah ngabibita pisan ya. Kumaha yeuna nya? Aduh, ieu panangan tos atuh rupina palawarga sadayana oge. Hoyong tiasanya sapertos kitu. Kang, kan plangtosna aya laguna. Laguna Kaleon. Cobi ieu kan piriganana panginten benten sareng lagu-lagu nu sanesna. Nah, nembe kan gelenyu atos palawargi nya, gelenyuna atos aya bade kana laguna, cobi. Abdi masuk sesadeui gamparan mah ku kituna teu aya bobot pangayon teu ka lah tobat juragan anggeus anggeusan sautang saeutik bendu taya pisan timbangan. Aduh, palawargi Kang Mamat, ieu teh maewage ieu ningalina kacapi aduh rada ieu mah lumayan ya pirigan ieuna dina laguna pabaliut kitu kumaha ya. Satu acan diteraskeun Kang Mamat, palawargi sadayana saeutasan urang dilajengkeun materi-materi ieu supados langkung eueup bade anu langkung heula sakedap rupina mah. Masih keneh dina program Calakan, mangga nyengakeun anu ngalangkung. Thank you.